Aing siang aku mah geus tah nu dua jang sia atuh jang sia ngada roti teh. Nu kula ge jang anjeun tah. Geus kula mah embung babaturan jeung nu cinta dunia embung. Panti awalna ge hiji nu cinta dunia moal beres, dakwah cinta dunia moal beres. Gulak gilek bae engkena teu bisa ngomong cau au au au. Sebab geus dikaluhan, Bang. Moal beres, aing mah teu hayang cek anjeun tadi ge hiji cinta jabatan. Wah, aing dua cinta dunia moal bae. Namun geus bolos teu hayang jabatan, teu hayang dunia, milu jeung aing. Geus tinggalkeun di dieu. Alhamdulillah. Tuh, ditinggalkeun teh pan alhamdulillah nya. Emas. Bung, geus ngabayangkeun meuli kuda nyeun imah. Ieu mah poharanya salamun dijual hiji bae geus, komo aya 27 turunan aing jadi jelema sugih pohara. Keur meuna ngalamun kitu jol bae, aya garong di ruang. Pedang geus dikitkeun set. Naon eta? Emas. Nu saha? Nu kula. Lamun sia teu babagi, mun teu babagi. Ieu beuheung tarohana, mun babagi salamet. Sakitu bae. Babagi salamet teu babagi beung. Cek nyana teh deuk sugih teh jadi aing. Geus gahayang kuda imah tanah. Kawin deui malah main. Aing sih mah minta salamet bae kula mah. Bagi sia. Mangga. Duaan lain tiluan. Bagi tilu. Billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَّا يُؤْخَذْ مِنْهَا أُولَئِكَ الَّذِينَ أُبْسِلُوا بِمَا كَسَبُوا لَهُمْ شَرَابٌ مِّنْ حَمِيمٍ وَعَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْفُرُونَ الله أعلم بمراده وذر لننجل سيرة محمد kesaniga sira Muhammad alladzina taqadu ingong akeh kang pada akan ya alladzina gabe dinahum ing agamane alladzina kulli budd gazau akeh kang den perdi alladzina gabe hu ing din laibau walahwa dada akan ing memengan walahwa galawan guyonakeunane alladzina bihi galawan din ogorotsuhumul hayatud dunya lanipuhum ing alladzina apoka uripan dunya fala tata'arradahu maka aja kang usir Muhammad lahum gadwe alladzina wa hadza qabla al-amri bil qital lan utawi ikila iki فلا تتعرض لنتائك الآيات وذر الذين اتخذوا يكد تبين دلم سدرهم فرنته كلاوان فران وذكر لن متتوران سيرا محمد عيوز تقسم يتتوران سيرا محمد به كلاوان القرآن بالقرآن تقسم كلاوان القرآن أنه سايق manusia لألا depan yanda orang anak tu bersalah dan pasrahkan opo nafsun awak-awakan
Kuslamat tegese dan pasrahakan ya nafsud ilal hilaki maring neraka bima kasabat kalawan barangkang usaha ya nafsu. Amilat tegese ngamal ya nafsu. Laisalah min dunillahi kang orenana ikut tetap kade nafsun saking salian Allah ikirih tegese lian Allah waliun sapakang ngaropean nasirun tegese kang urus kang nulungi. Wala syafi'un lan orana sapakang nyapaatan yang naukang igah ya syafi'an ha saking nafsun al-azaba ing siksa. Wa inta'adil kula adlin lan lamun nebus sira kula adlin kalawan saban-saban tebusan. Tafdi tegese nebus wa inta'adil lan lamun nebus ya nafsun ya nafsun kula adlin kalawan saban-saban tebusan. Tafdi tegese nebus ya nafsun kula fida'in kalawan saban-saban tebusan. Da yukad minah maka orana dena lupa peminah saki nafsun ma tufda bihi orana dena lupa peminah saki nafsun apa barangkang den tebus ya nafsun bihi kalawan ma ulaika utai mangkono mangkono itu utai mangkono alladzina iku alladzina wong ake usilukan den basrakan ya alladzina kabeh bima kasabu kalawan barangkang usai ya alladzina kabeh lahum iku tetap kadu alladzina syarabun utai umbean min hamimi yaking banyu kang panas main balagun nihayat al-hararah tegese banyu kang tumegah yama kalawan ketuming panas. Wa azabun alim lan siksa kang larang muli mentegese kang ngalaraken bima kanu kalawan barang kang ana ya ladzina kabe yakfuruna iku pada kalufur ya ladzina kabe bi kufrihim kalawan kufure alladzina kabe gul ana da ayat ieu diturunkeun ku Gusti Allah mimih diinstruksikeun perang dalam rangka dakwah kanjeng Nabi dakwah khufiyah lalaunan dakwah teh beres terus kanjeng Nabi door to door tilawang kalawang dari seorang ke seorang lalaunan kanjeng Nabi terus di pasar-pasar di kerumunan-kerumunan manusia dakwah na kanjeng Nabi. Ya Allah, kita nyampaikan bahwa Pangeran Teh Allah, kita nyampaikan bahwa anjina yakni kanjeng sebagai utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ih, kanjeng Nabi dakwah teh orengan dicaci maki, diciduhan kanjeng Nabi teh. Dihalang-halang kanjeng Nabi teh dakwah teh geus puguh penghinaan-penghinaan ti kafirin-kafirin terhadap kanjeng Nabi lain sakadar eta kanjeng Nabi dihadang supaya ulah dakwah geus puguh cacian jeung makian mah diciduhan mah dibura kanjeng Nabi geus biasa kadang pelebah pelnah kanjeng Nabi keur sujud ditendeunan kotoran onta dina pundakna be dakwah kanjeng Nabi masya Allah mata kurang kuari sebagai penerusna kakarek diomongkeun mah atuh ulah sok kaju nguring kak bae abong-abong boga besi teh tenang bae geus biasa jelema deuk diangkat ku Gusti Allah dicoba heula mentalna datang ka mana. Dek dijadikan kiai ku Gusti Allah dicoba heula. Nyaan ieu teh jadi kiai na dek nuju ka aing apa dek nuju kana dunia? Dicoba. Lantaran kanjeng Nabi na baheula kos kitu. Dipanggil ku Abu Jahal teh, "Mat, lah geus kieu bae kuari mah, sia ulah sok haju ngajakan kitu bae. Kuari mah aing mah dek nanya bae ka sia, mat, da sia anu aing. Ieu sia ngajakan kitu bae tah pilih bae dek hayang jabatan ku aing dijenengkeun sia." Dek hayang harta aing da kumpulan jang sia dek hayang awe pilih awe anu mana lamun urang dikitukeun mantap entah dikitukeun ya jangan proposal urang nyieun tadi itu masya Allah kakarek kandidat datang bae kandidat geus bekah liang irung asana kabangun ye dapur mah ieu sial tak kiai
Blon jasa pancen handeuk ngahayukeun agama endahan kok pas kitu mampir heula. Atuh lambat tamah dakwah. Tu kanjing Nabi mah kok situ pilih ku siamat. Hayang jabatan, milih sia dicengengkeun di mana ku aing si hayang. Hayu. Jaka kawasan aing Mekah mah. Hayang harta, aing dikumpulan. Atau nu aing geus dibikeun kasih asal, tiang ulah ngomong baik. Ribet aing mah kasihan. Atau hayang awe pilih ku si awe hayang hiji, hayang dua, hayang tilu, potongan nu mana? Bebeda ka uwa, ka emang ka dieu. Ieu emang sia. Insyaallah. Eta ka kos kitu. Geus dihadang, dicaci, dimaki, dirogahala Kanjeng Nabi teh. Hese bae terus bae. Ditawaran fasilitas, tetep Kanjeng Nabi mah. Aye disebut teu butuh abdi makana dunia atuh jawab meureunan dahar mah osok ngan abdi mambung. Kitu kene jabatan beuh mang dibere jabatan teh sarua jeung di Bang Baluhan pundak abdi teu hayang abdi mah. Adapun awewe aye seper sebayangan mang abdi mah teu sambarangan lamun cak Allah teu mah teu bae. Henteu abdi mah teu narima Kanjeng Nabi mah masyaallah. Kiai kuat. Jauh jasa. Insyaallah. Madak baca tariwayatna jang contohan urang pancenah ulama teh warasatul anbiya, orang jerona mah warasatul fir'aun. Itu isi urang. Madak teu sejuk deket kiai teh. Urang kali itu yuk ka guru. Moal aing mah moal ka ka ditu. Emang kunaon? Nyana keur ngajakan pilkada si eta areudang. Teu sejuk. Urang kada tuyuh kayak mah guru yuh urang ziarah minta berkah. Mo, kunaon? Kita mayaran Avanza sih ya. Kana kredit guru, kurang duit. Teu betah padahal. Urang kayak mah guru yuh. Heh, ulah. Mo aing mah siang kada ditumuh kada tubae. Kunaon? Guruna yang kawin deui. Cenah cek jeung pangeangankeun cenah lupa henol. Teu kos kitu amat teh guru. Lain lepak dia ceng pilkada mah pilkada bae si adek milih kemana atuh mangga bae hiji ulah sok narima kana pamerena kadua lah ulah diilueun dan kos kitu mah sia mah milih mah milih pantis murid tis awas sia mun teu milih ka dinya ngisin-ngisin mama mendingan digantung mama kos kitu mah lain isikeun situasi masyaallah. Ada punya anak datang atau datang lu masalah aja silaturahmi. Waalaikumsalam abdi boga perniatan ye hayang jadi bupati. Oh bagus bae ngadoakeun atuh sing bener mimpinna. Meujeun akan ngomong sakitu. Imal hajung SMS bener kan pun SMS kan. Beres. Haju diancam moal dia ku murid sia lamun teu milih ka si eta. Geus aing mah pepegatan datang ka dieu. Tolak tilu aing jeung sia. Kiai Barloon. Tendele Kanjeng Nabi, masya Allah, kabita kupamerena ambay-ambayan kadit. Gas, ulah dijadikan padoman kiai kos kitu mah, lantaran tengajakan sejuk, nuntun kagusi Allah. Asal tenuntun kagusi Allah, gas. Urang mah pokok nama kata mah wau kebobae yang kos kitu mah. Ulah wau sapi, kebobae gas. Nah. Iye Kanjeng Nabi teh dakwah teh kos kitu per pait. Tapi Kanjeng Nabi murigis atuh. Instruksi ti Gusti Allah. Kaula teh ditanjaritakeun nauhidkeun manusia ka Gusti Allah, ditungtun manusia. Allah anu nitahna kumaha bae pasti ditangtayungan ku Gusti Allah. Acara pae. Meureun geus waktuna kudu pae. Lamun kos kitu mah urang boga tekad mantep jasa. Mantep jasa. Ieu kuari kan nu pinter mah loba nu yakin mah hese. Nu yakin nu hese. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir neangan nu pinter hiji 1000 datang. Babari jasa tapi neangan anu jujur 1000 nu pinter teangan nu jujur datang hiji geus jago. Masyaallah. Allah karim. Nah iya Kanjeng Nabi teh dakwah. Kemudian begitu dakwah sakumaha kamari teh Kanjeng Nabi dihina. Kanjeng Nabi dicaci maki lah. Ulah sok nyarita-nyaritakeun pangeran-pangeran. Mat kamari
bisnis, aya instruksi ti Gusti Allah, fa'arid anhum hatta yakhudu fi haditsin ghair. Baliran Muhammad cek Gusti Allah, datang ka ira, datang ka nyana ngomong nu lain nyaci maki Al-Qur'an. Datang ka nyana ngomong teu nyaci maki pangeran. Datang ka nyana ngomong teu nyaci-nyaci agama. Tah kuari mah baliran tinggalkeun instruksi pertama, instruksi kedua ieu. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ وَلَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Nomor kedua Kangjeng Nabi, titah ngabalieuran yana titah ninggalkeun untuk sementara, lain ditinggalkeun haju diantep henteu dibere pepeling lain. Ditiiskeun heula situasi jeung kondisina. Pan tugas Kangjeng Nabi mah datang ka maot dakwah teh ngabalieuran jeung ninggalkeun teh untuk sementara. Kamari kesementaraanana datang ka hatta yahudu hadisan ghaib. Hatta yahudu fi hadisin ghaib, datang ka teu ngomong nyaci maki, datang ka teu ngomong ngahinakeun ka Al-Qur'an, datang ka nyana pindah omongan, datang ka dinya. Ke datang deui anjeun Muhammad. Pertama, nu kadua ieu tinggalkeun cek Gusti Allah. Wazir ai utruk. Tinggalkeun sementara. Alladzina taqadu dinahu, jelema-jelema nu ngajadikeun agamana, yakni agama Islam, alladzi kullifununya ala dititah asup agama Islam, endaan dijadikeun laibaw walahwa, heureuya. Bentuk keureuyanana nyana ngahinakeun Al-Qur'an jeung Gusti Allah. Bentuk kahinakeunana melalui penyembahan-penyembahan patung. Dihirupkeun ku Allah, disehatkeun ku Allah, dirizkian ku Allah, aya nyembah ka patung. Bloon, goblok, kolong. Coba diayakeun ku Gusti Allah, diurus ku Gusti Allah, dimumule ku Gusti Allah, salilah huruf teh, kunaon atuh nyembah teh ka tangkal kayu. Diurus ku Gusti Allah, dihirupkeun, disehatkeun, diberi fasilitas ku Gusti Allah, kunaon tuh nyembah ka jabatan, kunaon tuh nyembah ka harta. Nah, ieu dua ya. Nomor kehiji, jelema anu ngajadikeun agama sebagai laibaw walahwan, heureuyan, lalagaan. Nomor kedua, wa ghorrathumul hayatud dunya, anu nipu kamanehanana gemilau kahirupan dunia. Anu dideuleuh teh kemewahan dunia ku mata kasat, anu ditudag teh kenikmatan kaminahan suara anu ditampung ku ceuli, anu diudag teh kasengitan dunia zahir ku irung, anu diudag teh kaladatan makanan minuman dan lain sebagainya. Nah, hanya dunia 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 dunia. Tak eta Muhammad cek Gusti Allah, jelema nu ngaheureuyan agama, agama dijadikeun sebagai lahwan walaibat, tinggalkeun sementara. Nomor kadua, jelema nu kabongboy ku dunia, tinggalkeun, ulah dituturkeun acak-acakan nih nuturkeun ku sakara itu. Masya Allah, ieu konsep jang urang memeh perang teh kos kitu tah, memeh turun ayat perang. Ya Allah, ya Rabb. Kahiji, nomor kadua maksudna laiban walahwan teha iya ittaqadu ma huwa lahbun walahwun min ibadatil asnam wa gairiha dinan lahum, nyembah keberhala sebagai agama. Nomor kahiji, nomor kedua na ittaqadu dinahum alladhi kullipuhu wadu'u ilaihi wa huwa dinul islam lahwan walaiban aizu sakharu wastah. Nyana teh ngahina ka Al-Qur'an, nyana teh ngawewewe ka Al-Qur'an, nyana teh nyaci maki Al-Qur'an. Tah eta teh lahwan walaibat, laibaw walahwa. Beusi cak Kangjeng ngecek Gusti Allah, ya wahai bangsa, wahai ibad, wahai hamba. Beusi sakadar dongeng di zaman Kangjeng Nabi, dibuktikeun ku aing sia di tahun 2000. Dibuktikan Denmark nyaci maki Al-Qur'an. Tambah deui Setan Rusdi nyaci maki Al-Qur'an jeung Kanjeng Nabi. Tantangan baheula ku
kitu humaini ayatullah humaini datang ka kuari hirupna tepuguh karuh. Emang kumaha gitu tepuguh keterangan Salman Rushdie pernah kunjungan ke Mesir ya lantaran Mesir mah kitu geus kacaplok ka Amerika rarasaan teh hampir terbunuh balik deui anak ka Amerika diberi hadiah Nobel ku Amerika teh bahwa inilah manusia yang gagah yang berani tidak takut-takut mencaci maki Al-Qur'an dan Muhammad diberi hadiah Nobel masyaallah nu karari itu diberi hadiah Nobel diamankeun diberi fasilitas ku hari di Amerika. Nu kamari deui di Denmark sarua bae. Tambah deui nu kamari ieu. Masyaallah, nu mentek lamun urang ningali ka tukang setik ba Josbus. Eta teh pernah ditimpah ku sendal di tempat ku sapatu teh suatu penghinaan panjelemana eta teh dibawa ka Amerika. Waktu di Baghdad ditimpah ku mahasiswa jeger. Eta teh balesan daripada nyana ngahinakeun terhadap Islam. Sebab di Irak saat eta kumaha begitu disidang di Amerika kan itu ditayangkeun kan di urang teu meunang. Emang kumaha kitu di Baghdad teh tah tentara-tentara Amerika teh ngumpulkeun Al-Qur'an, dicaci, dimaki, diciduhan, dikiihan, dibeuleum, dilengkahan. Teu kumaha teu marudahna coba mahasiswa di Irak, mahasiswa di Baghdad. Nah, kabeneran kunjungan ka ditu timpah maka sepatu jeger. Cukup penghinaan sakitu ceknya untuk balasan. Kumaha eta? Panggilkan ke Amerika di sidang. Kumaha sida? Nyana tetap mempertahankan Islam. Teu kumaha teu kumahanya lah tegentar saya ketika acan. Begitu dibunuh, bunuh saya. Yang penting agama Islam luhur, ya'lu wa la yu'la alaih. Jadi urang lamun leuleuh keberanian urang Baghdad bandingkeun jeung urang datang ka mana coba urang. Kuari nyana nu nantangan Amerika luar biasa. Goyang Amerika ditantangan ku Baghdad. Datang ka kuari can pulih perekonomian Amerika teh gara-gara haja seorang Saddam. Seorang Saddam teh bisa ngarubah transaksi minyak tina dolar kana euro. Kabakan Amerika target bolong Saddam. Teu masalah. Cek Saddam teh saya mah dibunuh juga hanya untuk bangsa, negara dan agama. Tah ieu urang keur carita kawawanenanna bae. Nang tangan Yahudi teh datang ka kos kitu batur mah bandingkeun jeung urang Cikupa. Datang ka mana urang mah? Nang tangan ge tuh jauh bae, lamun di deukeutan mah boro-boro ku Amerika ku Obama kakara ku lurah ge. Mangga. Kakara ku camat ge mangga. Wari target deui. Iran. Sebab naon? Deuk ngerobah transaksi tina euro kana dinar. Otak manusia datang ka kos kitu. Cek najet sekarang kita alihkan. Nyana geus ngarancang. Mungkin iya, mungkin ngagos doang ke Amerika. Tidak usah pakai dolar dan tidak usah pakai euro. Sekarang kita pakai dinar. Kelabakan kedua kali Amerika. Iran target kedua cek Amerika. Uji coba. Israel jeung Palestina. Dibom-bom nomor kahiji Hussein. Hasan, Hussein, kemudian Ali. Buka tilunya. Kakarak dilalagakeun doang ku Iran. Wah. Hussein ya. Islalagaanana batur mah kos kitu. Anti Yahudi, anti Amerika. Urang ka Iran, lamun téa mah yeuh, urang lain urang Indonesia meureunanan mawa dolar téh dihina ku nyana lantaran urang Indonesia ngandeuleuh doang ka beungeut. Hartina di dieu mah anti dolar. Sedangkan urang kabehan mah lo dolar di dieu waktu ka Iran téh cenah geus anti dolar kami mah. Antika Yahudi, antika Amerika, antika dolar-dolar. Wah, raja asa negara mentak target Amerika. Ye, cak Iran, kami ge targetna ngancurkeun Amerika. Ieu mah keur lain carita naon? Carita wawanena poha raja asa. Bandingkeun jeung urang sebagai bangsa Indonesia anu geus luhur jasa di bawah ku Bung Karno, wari pelepes-pelepes terkenal Indonesia negara terhebat korupsi. Iki geus muji syukur bae ka Gusti Allah geus bener terus. Penggede-penggede urang sakedeung deui tinggal ngancrok doang ka dinya. Asana mau lubus. Aduh. Atuh lamun mau ngubrus aja mojal ngubrus sarua bae. Aduh. Masyaallah. Tah,
ieu keur carita wawamen. Diadukeun Syria. Wah, kabar ka urang teh goreng jasa. Urang teu nyaho aslina di ditu. Ah, membabi buta Mesir lantaran eta teh bonekanya anak ternyata boneka deuk kahantem tuang. Anu tata dina mah dianggap ku Amerika teh sakola di Amerika, dididik di Amerika, dijieun pelornya supaya jelema Mesir teh Amerikais, ternyata deuk ngabangun negara Islam nyana di Mesir, perangkeun ku Amerika. Diurang asal berbau Islam bae. Tah, Gus Dur berbau Islam, lengserkeun. Kuda dibawa ka ditu Amin Rais, bagaimana saja caranya? Tidak terbukti datang ka kuari di sidang naona Gus Dur? Lantaran berbau Islam. Lamun kuari aya kiai, ya diangkat ku masyarakat Indonesia jadi presiden misalnya. Haju manehanna bener-bener menyuarakan Islam, moal kungsi saminggu. Nasib kedua, lengser deui bae. Asal manehanna tapi lamun manehna kuat, prang. Mantap cek urang mah mendingan Oma Irama. Oma Irama mah geus jelas jana mah. Geus jelas pokona mah. Pilih jana. Ketika jadi presiden Amerika deh ngomong nyerang cak Amerika cak Uma Irama serang ribut karena mengagitar kan cak tentara sial-sial tuh aing paehna ngagitar. Aduh masya Allah endahan darah muda kunya di kieu ah teu beres Uma Irama. Ieu keur carita Kanjeng Nabi contohin urang sing hade kakarak dicaci dimaki diciduan eueuh masalah heulanan masya Allah. Nah kadua kali wazaril ladzina ittakhadhu dinahum tinggalkeun ku ajeng Muhammad jelema nu ngajadikeun agama sebagai laiba walahma nyemah kana patung atawa ngaheureuy-heureuy ngaistihza ka Al-Qur'anul Karim nomor katiluna kudunya hoheula hakna dina agama kudu kumaha nu sabenerna hak dina agama adalah allazi yansuruddin li ajli annahu qawmad dalil ala annahu haqqul wasidqun wasab. Tanjerkeun agama ulah lalagaan ulah aya laibu walakun dengan cara argumen-argumen Islam, dalil-dalil kekuatan Islam, tanjerkeun, bejakeun, haram, haram, halal, halal. Iyalah nu bener, iyalah nu salah, iyalah nu halal, iyalah nu mubah, bejakeun supaya masyarakat nyaho, oh iya haram, oh iya halal. Kos kitulah nanjerkeun agama secara pendidikan heula. Terus beja-bejakeun. Nah, kuari kumaha lamun ngan sakadar jadi lipstik doang? Agama teh ngan saukeur dengungana doang. Jelona mah aya muatan-muatan lain agama. Fa ammal ladzina yansurunahu liyatawassalu bihi ila akhdhil manasib warriyasah wa ghalabatil khasmi wa jam'il amwal fa huwa nasaruddin lidunya hilak bakalna cilak. Anu didengungkeun mah agama kunya, nu diomongkeun mah agama, label agama, moto agama, misi suarana agama. Tapi horeng di jerona mah liat tawassalu bihi akhil manasib ngan sakadar hayang agung doang golongan organisasi supaya kadengena gede atau wariasa hanya untuk menyampaikan kepada kedudukan agama teangan sakadar jadi jembatan atau caraje jangan luhurkan dirina kahiji tahta kahiji posisi riasa atau ada atau golabatil khosmi perseteruan kermajina perseteruan iya organisasi atau parpol digedekin ke orang nama Islam lah hanya untuk persatuan-persatuan dunia atau wajamil amwal dan sakadar jang ngumpul-ngumpul supaya gak beli sekupi gak beli apansa
yang kebeli anu tak ieu make atas nama Islam tapi nu jelas man nasaruddin li dunya. Ha, ieu mah bakal cilakanin cilaka. Kuari ye. Pas jasa ayat ieu. Lamun aya jelema diparbol make Islam padahal di jerona misina hanya sekedar untuk mengantarkan seseorang. Padahal misina di organisasi hanya untuk mengantarkan. Padahal misina hanya untuk golongan. Padahal misina hanya untuk dunia. Wah, baik karena agama. Nah, ieu hilak bin hilak. Tata-tata asup kana ayat ieu. Wa dzaril ladzina takhadhu dinahum la'iban wa lahwa. Tinggalkeun kumaneh wahai kiai. Jelema-jelema anu ngajadikeun agama sebagai lipstik doang, hanya sekadar di organisasi jangan gedean organisasi padahal napas Islam nama bohongan, hanya sekadar deuk ngagedean partai politik doang padahal di jero nama bohongan, jang sekadar nganterkeun kana mansip, jang sekadar nganterkeun kana riasah, hanya jadi kepemimpinan doang, hayang jadi menteri di parpol make Islam, hayang jadi presiden parpol make Islam, tak tinggalkan. Wadari ladina takhadu dinahu laiba wala. Tinggalkan. Ulah mimilu kos gitu. Kecuali orang musyawarah kabehan, yu orang nyieun partai politik napas Islam. Siapkan ku orang segala-galana. Ulah aya semu-semu di dinya teh. Tangkeun tangan ku urang. Jang pemimpin partaina saha? Jang ketua saha? Jang wakil saha? Jang bendaharana saha? Jang seksi itu lain-lain sebagainya sah lu teger dina agamana dengan maksud kadanan urang revolusi ngerubah negara tidak demokrasi ka Al-Qur'an ka Islam atau minimal deuk kasupkeun beberapa perda deuk beberapa nilai-nilai Islam diasupkeun ku urang kadinya siap urang mah di tengah-tengah demokrasi nu acak-acakan urang ieun partai politik urang mah Islam bae. Presiden apa deuk sabar, nu penting kurang mah kajungjung agama Islam. Tah, lamun aya kos kitu dukung. Lamun eueuh, wa dzaril ladzina takhadhu dinahum laiban wala tinggalkeun. Contoh bari, jaman petilu waduh. Gambar nage Ka'bah. Wahara jasa. Aduh, hayang naon gitu ngaranna dipilih datang ke gambar lagi Ka'bah. Bagus. Bagus lain lumayan teteh. Bohong keur Ka'bah nu pertama koyang Indonesia. Henteu goyang. Goyang mangke koma. Imah goyang-goyang. Wohoh, suara P3 Soeharto datang ka ngeluh. Mulailah nyian kekerasan supaya ulah dipilih atau supaya ulah menang padahal geus setting sedemikian rupa ku Golkar matak jahat biasa Golkar tetapi kapan eueuh misi Islam jadi wae presidenna tetep Soeharto nyana dijaradikeun menteri dan lain sebagainya urang rakyat atuh kieu bae apakah ayah hiji kitu nilai anu diasupkeun Islam kadinya ke undang-undang negara tuh teu aya. Boro-boro diasupkan kemanusiaan yang adil dan beradab ge deuk dileungitkeun. Henteu dipertahankeun eta ta kemanusiaan yang adil dan beradab eta mah atuh perkuat lah di eueuh. Eueuh, eta sakitu saherna pe tilu teh. Ganti kuari mah ku bintang, merosot. Merosot waduh, salah ye penataan politik gambarna bintang salah. Naik deui pe tilu teh, Ka'bah deui. Geus jauh jerona teu beres. Keberes, muncul di PKB, muncul di PNU, muncul di berbagai partai-partai Islam. Hayang Wahabi PKS, pilih kusia PKS. Mual usoli kadituna, mual marhaba sia kadituna. Cihades ya ulah sambarangan milih PKS dan ngacak-ngacak di Indonesia tatanan teh PKS. Kan cenah kiai nyaho aing cek Gus Dur. Kadeuleuna doang jenggotan bagus. Sendal, non gara-garana calanana kahanda. Wow, apa Sunni luar biasa jero nama Wahabi meles. Mata kadele be kamari pas keur sidang kula di ditu teh. Di jerona aya bugil-bugilan. Padahal teh PKS eta nu geus kitu teh. Runtuh PKS. Yes, bohong berarti.
lamun di laluhur da bae kos kitu komo ka handapna deuk ngomong naon sia. Emang tiba heula ge teu bagus. Geus buguh partai fan Muhammadiyah tama kos kitu mah urang geus teu asing deui, ngahiji di dinya jeung Persis. Ieu ye nu didukung ku NU PKB, eueuh Gus Duran. Atuh kan kamari ieu ge ngalawan jana ka Gus Dur. Deuk nu mana deui pilihan urang ku ari. Geus engke mah urang mah ta sirana siratu. Mana atuh dukungan urang? Golkar penjahat. Penjahat agama mah Golkar. Loba kiai nu tigas leuk ku Golkar baheula. Ieu mah kenyataan bae. Ulah kasinggung Golkar, mun deuk balik bae ku ari keur ngaji. Pas kitu kaayaan Golkar. P3 penuh tipuan. Dahsyat jasa nipuna. PDI atuh tamang geus ka nyahoan kurang, henteu bau-bau acan ka agama. Bau ge henteu. Komo teu leumah, bau ge henteu. Ayeuna geus Golkar kumaha tuh emang di Indonesia mah kos kieu. Nah, carita partai mah kos kieu di ieu. Carita partai, organisasi ku ari organisasi. Muhammadiyah geus jelas aya organisasina. Kemudian atuh NU geus puguh aya organisasina ngan berangkatna doang nukur di omean. Berangkatna mahnya organisasi NU ketuana bisa dibeli ku Atut. Heran aing mah pancen adek ngaluhurkeun agama kok bisa dibeli ku Atut konde bisa meuli. Ih atuh aing mah NU teh kumaha. Dah ti luhur. Ieu teh anu kuari meunang ngabisikan presiden. Dibisikin nu ayeuna teh agil teh. Geus teu kudu nyaho ka jerona, lebam kula mah nyaho jeung urang luhur, jeung urang NU di luhur, kunjungan ka imah, dulur pula ngobrol, kieu lah kiai cenah teh di jerona NU teh. Nu mantak ka jenting lawan saha bae, sekalipun adina Gus Dur eleh bae lantaran geus ngabisiki naon hartina ulama khos eta di ditu. Panjang nangtukeun seorang pemimpin teh make ulama khos di NU mah, tapi kos kitu kaayaanana. Nu mantak lamun urang memperhatikan memeh muktamar NU dipanggil heula ku presiden Agil Sirot menghadap heula. Sakitu ge cukup dina politik. Bu jeung ge ulama teu nyaho. Bagusan teu nyaho sia. Geus mendingan milu ulah, geus kumaha ge geus sakitu bae kaayaanana. Keur acak-acakan ku ari. Ieu mah keur carita eueuh leuceung kabeh ge di organisasi agama hanya jadi lipstik doang. Hartina lipstik teh gincu. Jadi hartina gincu teh kieu bibir teh dibereuman. Bo bagus amat barang kana cai hideung. Padahal bibir sia geuneuk sial. Sanggoy mah kadeuna beureum. Eta kos kitu agama ge kos kitu. Bagus yeuh agama. Barang dikobrehkeun teh jerona sial geuneuk. Geus puguh parpol mah. Tah, wari urang sikap urang kumaha? Nuturkeun ayat ieu di parpol geus eueuh agamaan, di organisasi geuneuk agamana, urang kuari mah ngacukan ayat ieu sesuai jeung nu tadi dibacakeun. Wa dzaril ladzina ittakhadzu dinahum la'iban wa lahwa. Tinggalkeun ku anjeun partai-partai, tinggalkeun ku anjeun organisasi-organisasi. Urang mah urang bae ngaminan bae geus leunanan. Satungtung encan kadeuleu ku urang kandidat anu bener-bener napasna neuk ngabalikeun kana agama. Satungtung can aya ih salametkeun eta teh urang teh sarua jeung transaksi. Per detik urang transaksi antara perintah jeung larangan, perintah jeung larangan, perintah jeung larangan. Pernapas urang teh keur transaksi, perintah larangan, kuarik dibuktikeun ku urang, nyolong urang teh. Eta teh bakal aya engke di akhirat. Bakal aya. Yai cek malaikat nun kula. Ieu aya Golkar di Solo ku yai. Naon dasarna yai? Gusti Maha Uning, lain Maha Uning apa sih cakap? Ngaku sih. Abdi teh ngaluhurkeun agama melalui Golkar. Hasilnya dibere mobil. Cek malaikat jabannya, ya anak buah seret. Karena raka seret. Ya ini masuk Golkar diseret, pasti dasar deh pokoknya. Aing mah geus mastikeun dasar. Lantaran tah, kacuk ayatnya la ibau walah dari ladina tinggal eta teh lalagaan ngomong agama di Golkar teh lalagaan sedegeun urang titah ninggalkeun allazina takhudu dinahum laiba walahwa aya teu kadenge ku cilisia aing mah keur ngajelaskeun ayat dengekeun ku cilisia khusus ka kiai aing mah geus khusus atuh komo ka sia ieu kabeh
ieu mah geus carita ayat deuk ada kamana lumpat teh jakos kitu tafsiranana teh. Ji, supaya jelas ieu mah. Supaya jelas supaya nyaho bae. Bae deui ke bertiga. Yai cek malaikat. Nun kula. Yai masuk bertiga. Sumuhu maksudna wo agama. Beneran, bener nyaho. Setengah. Naon bae atuh nu katilu di urusan bidang agama teh sugan aya hiji bae heula nilaina. Teu aya, ajupan yai nyolok bae. Sekupi. Cek malaikat zamannya. Sarua, seret. Seret. Rada rada ka tengah ieu mah kata. Ye, KPDI. Yai, ya. Nyahon teu partai PT Yusanes nyaho deui abdi di dieu teh cerona. Maksudna rek naon eta teh rek ngaluhurkeun agama? Henteu tah mah, henteu rek agama. Rek naon atuh? Ah rek kikituan bae lah ibawa lahwa. Seren. Ieu mah jelas jasa ieu seren. Sareren ka abdi. Aduh, ieu mah geus lain di sareng ka tengah teh melebes. Ikir cerita wazaril ladzina takhadhu dinahum deuleu kandidat nu bakal main di luhur jadi presiden nu bakal dianterkeun ku partai-partai ketua partaina aya eueuh anu teu laiba walahwa hartina laiba walahwa teh tadi teh lihat tawassalu nyananyeun cukang lantaran melalui agama akhzil manasib hayang pangkat wariasa hayang jadi pamimpin golabatil khosmi debat supaya menang jamil amwal ngarau kusiku hayang menang kekayaan saloba-lobana nah iyalah anu nasaruddin li dunia agama dipakekan da dunia kumata wadzaril ladzina takhadhu tinggal. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Singa deh. Abah ulah ke urang ulah salah ketika itu di sidang jaga di Robul Jalil. Saurang. Ya Allah, ieu timbangan urang di tengah dihisap. Grokeun saurang. Jelema neureuleu ka bapak tu kiai urang tu. Kiai urang tu coba kumaha tu kiai urang tu. Lu baheula make jubah teh atuh tu. Udeng-udeng nak gede dia. Coba. Di deuleuh ku urang, horeng diseret. Cak anak buah anak yai bae diseret ku urangnya. Aduh, aya ngaran Inggris jasa ieu ayat. Ya Karim, masyaallah. Engap yeuh si gade. Ieu teh kakarek memeh ieu teh. Memeh ayat perang geus ditaninggalkeun ngabalieur untuk sementara. Kabelah ditu lamun bedegong bae terus perang. Lain kudu urang ditinggalkeun lain, perang Kanjeng Nabi jihad fisabilillah. Jang urang kuari lantaran eueuh perang geus bae urang mah di jero imah. Imah bae mah gahan ngaji, salat, biasa nu kumaha-kumaha sumuhun nyanggakeun sadaya-daya ngadoakeun. Beusi salah urang mah nyekeran Al-Qur'an. Mun aya nu nanya kiai kula kudu milih ka mana? Babari urang ngajawabna sia resep ka mana? Kurang mah ka Golkar, nu mantek resep ka Golkar sia kunaon? Aya ka rasana. Urang tu ka rasana, ban kaganti bae cek jana teh. Atuh kumaha sia bae mun kana? Teu kudu nanya atuh kos kitu mah sia. Mun nanya mencan. Kos kitu batur los ya. Ditu. Geus teu kudu ku kumaha salametkeun. Yeuh tah ayat teh tah. Awas sia. Pemilu nu bakal datang lamun sambarangan ieuh kacaplok ku ayat ieu sia. Aing mah ngabejakeun doang ieu sia. Aduh mangkaning Haji Pudole geus kontrak politik nya. Aduh, lain nya bae loba deui ngan teu kudu disebutkeun ngan nya napeun wae digigir. Insyaallah wazaril ladzina takhadhu balik-balik bae mah beh asup ka jero jantung wazaril ladzina takhadhu dinahum laiba wa lahwa
tinggalkan ku anjeun Muhammad jelema nu ngajadikeun agama sebagai lalagaan jeung heureuyan. Heureuyanana teh nyaeta nyembah patung atawa manehanana teh heureuyan melalui agama padahal jang dunia. Tinggalkeun moal beres sukos kitu mah. Hiji panjang keneh teh caritana, cukup beulah sakitu. Wa gharratuhumul hayatud dunya, tinggalkeun jelema anu masih keneh cinta dunia. Nu dunia nipu ka manehanna pajar langgeng di dunia sehingga di dunia teh mak-mak-mak-mak bahasa Yunani teh mak-mak-mak-mak. Ngarau ku siku cekurang Bandung mau tuh hese moal kumpul-kumpul dia pake ngarau mah kuduna mah ieu imah ku siku atuh acak-acakan. Nah, nu dideuleuteungan sekedar kemewahan dunia bae hayang naek, hayang naek, hayang naek jabatan hayang tenar kebelah ditu nama hayang rarau dunia teh. Belah ditu nama hayang jadi bupati terus, hayang jadi menteri, geus jadi menteri engke bakal dibui. Buyeun lo baca sabuyeun. Sabaraha miliar, sabaraha miliar triliun teu kagok. Masyaallah. Iya tinggalkeun jelema nu kos kitu cinta dunia. Komo lamun urang ningali dina kitab Tuan Syekh Abdul Qadir mah jalis cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Diuk maneh jeung hiji jelema nu nuntun maneh ka Allah. Tinggalkeun jelema anu hese dituntunna ka Allah. Atawa anu ngabilukeun maneh supaya cinta dunia tinggalkeun moal beres sia hirup sia kos kitu. Kurang kumaha jelas Tuan Syekh Abdul Qadir dina kitab Fathur Rabbani. Nah iya dua motif dua sifat manusia hiji nu ngalecehkeun kana Al-Qur'an jeung agama tinggalkeun sementara. Lain berarti ditinggalkeun terus ka ira-ira deui bere jangan. Nomor kadua jelema nu katipu ku dunia tinggalkeun geulana lantaran moal beres jelema keur katipu ku dunia. Oh terlena ku dunia, jabatan aya di aing, pangkat aya di aing, wilayah aya di aing, kakawasan aya di aing, dunia aya di aing, Indonesia manu aing siapa ngontrak kabeh deh. Ah hayang awe nu mana bae siap nu mantak jana mah ngizinan bae kana hotel sebab di jerona pagawean nyana di kumaha tuh janyana nusok umplang ampleng ka hotel mah kusan pesen nu bule nu putih nu hideung sakalikeun pesen hayangnya hojerona ka sumah. Dah mantak aya heuh teu kudu jauh ka Jakarta ai deuk dibangun hotel di dinya deukeut geus hendak aing. Tuh dah kabeh kos kararitu. Nah zaril ladzina takhadhu dina. Hiji jelema anu kitu ngaheureuykeun ka agama. Tinggalkeun. Nomor kadua jelema jelema anu cinta jasa kana dunia bohong ka agama tinggalkeun. Mendek Kangjeng Nabi Isa teh Kangjeng Nabi Isa mah dua manusia anu anti jasa. Hiji jelema anti dunia, kadua jelema anti jabatan. Anti Kangjeng Nabi Isa. Teh eta mah geus anti bae dua manusia eta mah. Dua sosok tipe manusia, hiji cinta dunia malaikeun Kangjeng Nabi Isa mah. Babaturan jeung nu kitu terus nya mah ngadakwahan bae kudu babaturan mah. Kecuali nu ngadukung jeung Kanjeng Nabi Isa, hartana dipake ngadukung jeung agama, silakan jeung aing babaturan. Satungtung teu pake ngadukung agama, geus ke aing mah jeung moal kebel ge paeh ka Kanjeng Nabi Isa. Siap yes, istimewa Kanjeng Nabi Isa. Nomor kedua cinta jabatan. Cinta wilayah. Teh dua. Mantak Kanjeng Nabi Isa teh pan pernah aya jelema hayang milu. Kanjeng Nabi Isa mah teu boga tempat, sajengkal ge teu boga. Dakwah teh dakwah bae per jam, per detik, per menit, per hari teu dakwah wae Kanjeng Nabi Isa. Tapi tetep aya dicaci dimaki. Kaistimewaan Kanjeng Nabi Isa poara jasa aya jelema lolong, usap cageur asal iman ka Allah. Aya jelema lampang, usap cageur. Aya jelema lepra, usap cageur. Komo bangsa kutil mah, tiopo beres. Bangsa kutil, bangsa doton, babari teu mun geus kitu. Aya jelema batuk bae kek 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 aya ge ieu kulit teu batuk bae tiup kok
coba kurang kurang ya batuk bae tiup puh aduh manjur jasa manjur kayak itu kayak ngan ku kanjeng Nabi Isa memanjur cager ku si kiai entah apa manjur kayak itu hese deui ulah deui deui mereka dina sekitar hiji lelaki abdi bade nuturkeun tuan bae dakwah ulah si kanjeng Nabi Isa moal kuat dakwah jeung kaula mah sebab kaula mah rasul dibere mujizat anjeun moal kuat kaula mah anti dunia anti jabatan hiji Allah moal kuat ulah milu henteu kaula mah milu bae hi ulah henteu rek milu bae keukeuh amat hayu atuh tapi tetep dites ku kanjeng Nabi Isa milu dakwah cenah ditukangkeun kanjeng Nabi Isa moal mantep cek eta. Sesep poe kedua poe kan lapar. Sakanjeuna bisa meuli roti tilu. Meulingan roti tilu. Pas kebenaran geus aya tilu cek ka Kangjik Cakangjeuna bisa kula salat teh lah. Allah Akbar. Nyana juga tukang. Nu tilu teh dihakan hiji. Didahar ku nya lep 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 lurus. Beres. Hayu nyana milu ngarendeng jeung Kangjeuna Nabi Isa. Kos duh henteu pantah. Allahu Akbar. Nipu. Beres kan jeung Nabi salat nya nama malah salat teh. Allahu Akbar. Ngaleuwihan Nabi. Emang sok kitu ku ku jelema anu make lipstik mah kasok ngaleuwihan guru. Geus beres ge cek kan jeung Nabi sih urang darke kula 2 rakaat teh. Waduh cek kan jeung Nabi sa. Allahu Akbar. Beres darak ka hareup. Kangge Nabi Isa mana rotina ye? Tah pan dua. Ka mana hiji? Hidukanya pan kula mah salat bae tadi. Kuguri geus dahar kuna na bandar. Ka tukang nyana ngadahar heula roti blon teh coba. Eta ki Golkar teh kitu. Okos heuh. Cek Kangge Nabi Isa ieu tilu pan tilu. Ka mana ieu hiji deui? Hiduka. Pan katingali ku tuan kula mah salat bae di gigireun tua. Dan kanjeng Nabi Isa mah pan jago jasa tuh. Boho, lohiron wabatinan geus kadeuleu. Ya, sekarang jadi tes paling sih. Yes. Urang berangkat. Berangkat. Sajroning berangkat kanjeng Nabi Isa nyaritakeun ge hayang nyaho nu ngadahar roti hiji sahanya. Yang maling roti tadi saha ceuk kanjeng Nabi Isa. Duka, mun aya mah babuk bae geus sakanya. Hebat jasa ngomongnya hebat galuhian kanjeng Nabi Isa mampan tadi sakadar hanya ohnya nama babuk pe habek mampan ngaluhian di tengaranan hahaha etak kos gitu Masya Allah berangkat deh sagesa berangkat terus lapar sagesa lapar cek kanjeng Nabi Isa kia tuh ayah uncal tuh digerokin ku kanjeng Nabi Isa iya uncal tol nyamper ke kanjeng Nabi Isa mah ditepak doang ngegoler tepak deh tuk. Asap menang mangga nyana ge molotot bae cacara hebat amat tuh tadi tuh kudu meuli roti cacara ikos kieu mah meuli roti segala ieu mah hayang nyaho nu ngadahar nu hiji saha nu mantak dikaluarkeun jajatan ge hayang nyaho kula ge hayang nyaho coba ku Gusti tebak coba saha mun setan-setan mun jelema-jelema cacara tikemabek lah. Eta teger kene, eta teger. Geus dilalaga ku kitu ge. Teger kene, masyaallah cek Kangjeng Nabi Isa bener-bener jelema. Tapi diangon bae, heh dahar. Dahar, beres dahar. Geus apa? Geus. Tepak deui. Hei, Ucal. Go. Gudang deui. Bas, berangkat. Cukup. Nyana tercengang. Kieu babu eta ilmu pohara. Eta ilmu luar biasa cak nyana teh. Oh, paingan ditadawah orang yang buka ilmu nah. Itu teh yang nyaho nu ngadahar roti sahanya. Cek Kangjeng Nabi Isa. Tambah hawak. Lah, ulah diengkekeun kos kitu mah geus si boga ilmu. Eta ku tenang jasa. Bangun teu boga salah kayak gitu. Percis kos ge Golkar kok. Teu boga salah. Nah, kuari nyebrang. Model penyeberangan gede mun urang mah sadane kitu ci sadane. Eueuh jembatan. Nah, ieu urang kudu nyebrang ka ditu ci Kangjeng Nabi Isa. Ieu atuh kula mah kumatuan bae. Atuh kula mah akeup ka naon cek. Ayo guys.
Kanjeng Nabi saja tepak doang cai. Pak. Das cai. Teu oyag-oyagan cai. Ayo lempang, lempang datang ke tengah ditanya. Nu ngadah roti saha? Lamun ngaku salamet mun teu ngaku, ceknya lamun teu ngaku oyag cai. Nyana ngahuleng we. Teknya nanti, nanti, bener, nanti buka teman saya. Sugan nyaho sahanu ngadaharna, nanti. Berarti kajenting paeh mau ngaku. Kajenting paeh mau ngaku, gengsi teh kos gitu. Gengsi teh kos gitu, kugu nyaho di partai TU agamaan. Agama baen lu diomong, nanti. Kugu nyaho di pemerintah ke acak-acakan. Wow, ngomong mah bagus paeh. Ceknya nama ti nyaho meren. Nu mabok, ambalaya, nu korupsi, nu maling dihandap mangan sakadar maling kotok, maling kebo di luhur triliunan. Oh, masih kene kideung kene. Cek Kanjeng Nabi Isa, iya masih kene moal wae ka ngabejakeun saha atawa teu. Teu si kula mah. Heuh, embung. Teger awet cek Kanjeng Nabi Isa teh teger jasa ieu budak. Hayu geus nyebrang bae kumaha ieu diarahanan. Nah, aya lapangan gede dikorek ku Kanjeng Nabi Isa. Tek aya tilu batu gede sagede hulu di jero hate Kanjeng Nabi Isa jadi emas ya. Jadi emas. Sok gede hulu jadi emas. Tilu. Cak Kanjeng Nabi Isa ieu bagi dua orang. Bagi tilu ieu tajang ente, jang anak. Jadi orang misah, dia lah misah buat bapak bagi. Eta nu hiji deui, nu hiji deui jang nu ngadah roti. Ulah! Eleh deh, eta Kanjeng Nabi Isa. Sia, eleh deh. Sia, iya nu ngadah roti mumun. Aduh, tak cinta dunia mah kos gitu ta. Ujung-ujung nama tuh kepleset banget. Kajenteng di wali-wali, kajenteng di kiai-kiai, ayo lain mah. Atuh kanyahoan bae. Kanyahoan bae, tetep. Atuh padahal manyara ulah ngaku kenya. Ngakunya, ulah cek nganak ku hayang emas teh. Cek Kanjeng Nabi Isa, sia bener ngaku. Oh, cina kula. Ayo sia ngaku manggis tak. Nu dua jang sia, atuh jang sia ngadah roti teh. Nu kula ge jang anjeta. Geus kula mah embung babaturan jeung nu cinta dunia embung. Panti awalna ge hiji nu cinta dunia moal beres dakwah cinta dunia moal beres. Gulak gilek baeng kana teu bisa ngomong cau au au au. Sebab geus dikaluhan, Bang. Moal beres, aing mah teu hayang cek Kanjeng Nabi tadi ge. Hiji cinta jabatan, moal aing. Dua cinta dunia moal bae. Lamun geus bolos teu hayang jabatan, teu hayang dunia, milu jeung aing. Guys, tinggalkan di dia. Alhamdulillah. Tuh, ditinggalkan dia pan alhamdulillahnya nama. Emas. Bung, sekarang bayangkan meli kuda nyun ima. Ieu mah poharanya salah mun dijual hiji bae geus, komo aya 27 turunan aing jadi jelema sugih pohara. Keur meujeuna ngalamun kitu jol bae, aya garong di ruang. Pedang geus dikitkeun, sek. Nau neta, emas, nusa, nukula. Lamun sia teu babagi, mun teu babagi, iya, bohong tarohana. Mun babagi selamat, cak itu bae. Babagi selamat, teu babagi bohong. Cak nganak dedek sugih teu jadi aing. Geus gahayal kuda imah tanah. Kawin deui malah main. Geus imah menta salamet bae kula mah. Bagi sia. Mangga. Duaan lain tiluan. Bagi tilu. Mangga. Jadi garongna duaan. Bagi tilunya sering hiji. Mohon. Gas. Tah, jeung sia nu bogana. Jeung batur aing, jeung aing cek kepala garong. Ngan kieu. Aing geus dua poe teu dahar cek garong. Nah, ieu mah salah saurang meuli heula. Sanggu meuli roti, aing nungguan di dieu bari istirahat. Ayo.
itu mangga gitu teh. Ya otomatis anak buah garong teh ka ditu. Di jalan nyana ngahayam aing deuk meuli dahareun lah, geus teh mantep jasa diracun ku aing. Geus nyana dahar parae ku aing kawe. Mantep jasa. Kepala garong geh deui sarua musyawarah nyana di dinya. Cek nyanang geus bae ulah hese-hese di mana-mana datang itu nu meuli sangu, nu meuli roti, geus ulah diengkekeun deui urang paehan bae kuduaan yuk, jadi urang bagi dua siring hiji setengah. Oke, cek nyana. Ieu ide bagus ieu. Geus beres. Ya, sip. Geus komitmen nyana. Sasalaman ge lain kieu. Buk. Sasalaman ondo eta bos. Pilihlah data, gul naik kuda, mau bungkusan tilu, nunggis tengah racun. Atupan tadi yang kayak kede, ya tadi musyawarah lagi kos gitu. Datang, gula di yang kayak kede, ya ceder, bay. Atau langsung, bay. Datang, pokok, jat, goler, bay. Misah, ulu. Tinggal dua anak, orang bagi dua. Jadi berarti hiji setengah. Nah, siap, orang balik, kan, membe balik, orang dahar lah. Atuh dalah hareul. Aduh, jadi mak-mak ngepuk jeung lapar teh atuh, teu kebel molotot. Ah, molotot kabehan, mun sia molotot mabok kieu. Aing ge mabok yeuh. Mabok-mabok nangaracun paeh kabeh. Emas ngagoler tilu jelema marabok kabeh. Paeh bae geus kabeh, nu hiji dibunuh, nu dua mah kuracun. Teu kebel Kanjeng Nabi Isa datang deui ka dinya. Juh, pan ngagoler ye kabeh di luar. Eh naon ieu? Emasna araya kene, jelema ngagoler kabeh. Mun ajak ka Gusti Allah, Gusti abdi nu teu cinta dunia jeung nu embung dibarengan ku jelema cinta dunia, kabeneran nu ku abdi geus diserahkeun. Embung dibaturan teh ko jadi ngagoler kabeh abdi minta petunjuk ti Gusti aya naon ieu? Ko jadi parae ngagoler kabeh eueuh anu miliki dunia. Dibere ilham sakumaha tadi tah, dunia mah ujung-ujungna mah kos kitu. Tuh, nungantak maknya, tuh orang yang sekedar sekupi, kudu ngajual ke agama, ke Golkar, kudu ngajual ke P3, kudu ngajual ke PDI, kudu ngajual ke partai, kudu ngajual ke kandidat. Hina amatannya sekedar menghasilkan nu hina, agama nu mulia dijual kadinya. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Mantak ayalah ayat ya. Wazari alladzina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa wa ghurratuhumul hayatud dunia. Ulah dibarengan jelema anu ngaheureuy-heureuy agama, nu lalagaan agama. Kahiji, kadua ulah sok ngabarengan jelema nu keur cinta dunia. Moal beres ajeun ku kumaha ge, tinggalkeun tapi nu rapih ninggalkeunna. Hartina salametkeun diri urang munajat ka Gusti Allah tanpa aya huru-hara, bageur bae jeung saha. Urusan itu, urusan manehna, urusan urang, urusan urang jeung Gusti Allah. Mun dicekel ku kiai, ku ustad, ku santri nu kos kitu, agama jadi tegar. Mun dicekel ku bangsa pemerintahan kos kitu, agama jadi tegar. Mun babarengan pemerintah jeung kiai, motifna hiji bae agama ulah pake lelecehan. Indonesia sadunia bakal pangluhur. Jelemana pang lobakna, negarana pang gedena, negarana pang mahmurna, haju jelemana apik bodar kos kitu pemerintah jeung kiaina. Agama ujianana lain di Mekah nu muncul teh di Indonesia. Mantak nama Syekh Nawawi di Indonesia, orang Indonesia dunia nyahoeun kabeh, masyaallah. Ngaran Bung Karno sebagai politikus lain sekadar di Indonesia, dunia nyaho kabeh. Ngaran Gus Dur dunia nyaho kabeh. Tah kos kararitu mantake ulah hayang urang masyhur asal pas jeung Al-Qur'an jeung hadis. Satungtung aya urang di dinya Al-Qur'an melo, satungtung eueuh los. Cenah urang bakal moal diambeuan atuh ke jelema. Teu kudu diambeuan ku jelema, cukup ku Allah. Di jelema nu ngambeuan ge bakal modar. Gitu bae sih hese-hese amat sih. Jadi geus mantep mantak babari neangan nu pinter tapi hese neangan nu yakin. Kitulah dunia. Geus mantep jasa kiai magahan ngaji boga pondok pesantren.
murid nangis bararisa salat belajar dinya nanu tata dina wudu terapi jadi rapi nu tata dina salat terapi jadi rapi nu tata dina teu ngazakat jadi ngazakat berarti kan kiai lain sambarangan aya ikhlasan kajeun ku kumaha ge eh ka dieuna sok dibabawa dijemput ku camat ka pendopo kitu kan terus terus ka belah ditu terus ka ditu kan ngaji di nokos kitu mah otomatis ku teu meunang kasinggung ngabagus-bagus tu jore italah didinya ku Gusti Allah dicoret sia kuai di nonaktifkan ih pugu barang jore Gusti kan kudu dibagus-bagus bae pugu bupati teh goreng urang kulantaran geus kabeungkeut ka ditu teu bisa ngomong jelas dibagus-bagus bae ku urang teh urang jeung gubernur lantaran geus kabeuli ku gubernur barang jore dibagus-bagus bae komo lu ku ari mah barang bau sia suri ku sungarti bareng jeung presiden urang ayuh aya presiden dirinya urang titah muludan titah raja ban ngaji atawa urang tetep bae kudu bae ngalem kanyana ja raja mah kudu di alem bae barang goreng di alem cak Allah ku tolol-tolol teuing sia ku aing dibere ilmu Quran ku aing dibere ilmu hadis tapi sia teu bisa ngajelaskeun gas ku aing moal dimanfaatkeun teu mabuk ilmuna masyaallah mantak katua ya gaya jeung pamarentah wayah nyinggung-nyinggung ala kadar saya tikma supaya nyana teh kapikir tuh oh cenah kiai aya deuk masyhur mah teh loba nu jadi raja teh teu jarahueun yeuh dengekeun lamun urang geus jadi wali deuk di mamana ge cicing heg deuk jadi lurah deuk jadi camat deuk jadi bupati jadi presiden geus jadi wali mah sebab urang nanti dunia nanti jabatan eta mah hanya sekedar anugerah Allah. Oh basan ai can jadi mah boro-boro sagede urang sagede Harun Ar-Rasyid raja kudu jadi rakyat heula. Sagede Abu Bakar Sibli gubernur teteh. Gubernur berangkat nya na kumaha teh? Eureun nya jadi gubernur. Sesiri Sikti teh bos terbesar di Baghdad. Kulantaran marehanna can boga ilmu batin resep kana dunia ditinggalkeun heula jadi bosna. Kayak geus jadi wali ka karak berangkat teh Imam Ghazali. Imam Ghazali geus sagede 13 tahun. Jadi ulah sok sacablak na sungguh. Betul, tuh naon sih udah jadi bupati, jadi gubernur ge kiai ge. Atuh kiai nu mana? Mangnya kiai modal sia. Ye, da da ceng pikri tu. Ya Allah, ya Rabbi, ngerot semua layak kun. Galak gasa dunia. Jadi orang teh okos kudu bisa kadeuleun mah okos goreng sepeda henteu. Gitu. Ulah padahal mah urang teh resep kadeuleuna kosong henteu tipu tamu muslimat. Nu bagus mah kadeuleuna resep emang bener resep. Hayu urang mah lain emang kadeuleuna resep padahal mah bener-bener resep. Atuh sedang tamu kos kitu mah. Apa bisa-bisa hirup jeung Allah. Allah nu maha ningali, Allah maha nguping, Allah maha uninga per detik datang ka urang maot dideuleukeun ku Gusti Allah sing hade urang gulak-gilek diri urang ih sing hade jasa sing hade beusi salah sebab dititipan Al-Qur'an dititipan hadis kitulah dalam rangka dakwah menuju ridho Allah Subhanahu wa taala dua jelema tinggalkeun Muhammad tapi kan itulah wa zakkir bihi an tubsala nafsum bima kasabat laisa laha min dunillah wa zakkir wallahu